Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asmana Allah nu maha murah nu maha asih. Wassamaa'i wattariq. Perhatikeun langit jeung atauri. Wama adraka mattariq. Naha maneh nyaho naon ari atauri? An-najmus tsaqib. Eta teh bentang nu cahayana narawangan. In kullu nafsin lamma 'alaiha hafiz. Saestuna saban-saban jiwa teh aya nu ngaraksana. Falyanzuril insanu mimma khuliq. Kusabab eta manusa teh kudu mikiran dirina dina naon manehna diyugakeun. Khuliqa min ma'in dafiq. Diyugakeun tina cai anu muncrat. Yakhruju min bainis sulbi wat-tara'ib. Kaluarna ti antara tulang tonggong jeung tulang iga. Yakhruju min bainis sulbi wat-tara'ib. Innahu 'ala raj'ihi laqadir. Sanyana Allah kana mulangkeunana deui teh yakin kawasa. Yauma tublas sarair. Dina poean dibukakeuna sagala rahasia. Fama lahu min quwwatin wala nasir. Moal aya nu boga kakuatan sarta moal aya nu nulungan. Wassamaa'i dzatir raj'. Perhatikeun langit nu mibanda cai hujan. Wal ardi dzatis sad'. Jeung perhatikeun bumi nu ridu. Innahu laqaulun fasl. Sanyana ieu Quran teh piduhu nu pasti. Wama huwa bil hazl. Jeung lain piduhu heuheureyan. Innahum yakiduna kaida. Sanyana maranehna nyarieun tipu daya. Wa akidu kaida. Jeung kami ge males tipu dayana. Famahhilil kafirina amhilhum ruwaida. Ukitunakeun antep eta kapirin teh antep bere tempo sakedeung.